لا ما عاد يرعبني ظلم يهددني لا شيء أخسره لا مهما يطول الدرب فالحق معه. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Amma ba'd, fa ya rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana Allah wa bi 'ulumihi. Faslun, ari ieu eta hiji pasal. Mansing sahajalma intaqaza anu batal naon wudu'uhu wuduna itu siman haruma maka haram alaihi kasiman naon arba'atu asya'a opat pirang-pirang perkara. Naon arba'atu asya'a opat pirang-pirang perkara. Mansing sahajalma intaqaza anu batal itu intaqaza anu batal naon wudu'uhu wuduna itu man haruma maka haram alaihi ka'man naon arba'atu asya'a opat pirang-pirang perkara. As-salatu tegasna kahiji salat. As-salatu tegasna kahiji salat wa tawafu sareng tawaf. Wa tawafu sareng tawaf. Wa masul mushafi sareng nyabak mushaf. Wa masul mushafi sareng nyabak mushaf. Wa hamluhu sareng mawa mushaf. Wa hamluhu sareng mawa na mushaf. Wa yahrumu sareng haram alal junubi ka jalma anu junub naon sitatu asya'a genep pirang-pirang perkara. Wa yahrumu sareng haram ala junubi ka jalma junub naon sitatu asya'a genep pirang-pirang perkara. As-salatu tegasna kahiji haram salat. As-salatu tegasna kahiji haram salat. Wa tawafu sareng tawaf. Wa masul mushafi sareng nyabak mushaf. Wa hamluhu sareng mawa mushaf. Wa lubsu sareng cicing. Wa lubsu sareng cicing fil masjidi di masjid. Wa lubsu sareng cicing fil masjidi di masjid. Wa qiraatul qur'ani sareng maca Qur'an. Wa qiraatul qur'ani sareng maca Qur'an. Wa yahrumu sareng haram bil haidi ku sabab haid naon asyaratu asya'a naon asyaratu asya'a 10 birang-birang perkara. Wa yahrumu sareng haram bil haidi ku sabab haid naon asyaratu asya'a 10 birang-birang perkara. As-salatu tegasna kahiji haram salat. Wa tawafu sareng haram tawaf. Wa masu mushafi sareng nyabak mushaf. Wa hamluhu sareng mawa mushaf. Wa lubsu sareng cicing fil masjid di masjid. Wa qiraatul qur'ani sareng maca Qur'an. Wa qiraatul qur'ani sareng maca Qur'an. Wa saumu sareng puasa. Wa saumu sareng puasa. Wa talaku sareng diceraikeun. Wal mururu sareng ngalewat fil masjidi ka masjid. Wal mururu sareng ngalewatan fil masjidi ka masjid, ngalewat ka jero masjid. In khaufa lamun sieun itu awewe. In khaufa lamun sieun itu awewe talwisahu kana ngotoran masjid. Talwisahu kana ngotoran masjid. Ku getih meureun ngotoranna. Wal istimta'u sareng dialap suka bermesraan istimna. Wal istimta'u sareng bermesraan bercumbu. Bima dina perkara baina surati antara pusar warukbati sareng lutut. Bima dina perkara baina surati antara bujal warukbati sareng tuur. Warukbati sareng tuur. Tos sabadana kamari orang tos ngabahas tentang
hal-hal anu matak ngabatalkeun kana wudu. Kamari cenah aya 4 perkara anu matak ngabatalkeun kana wudu. Ya, kahiji naon tah aya nu kaluar tina salah sahiji dua jalan nyaeta kubul atau dubur kecuali sperma. Terus anu kadua adalah leungitna akal atau hilangna kesadaran ku sabab sare atau selainna kecuali sarena jalma anu bari diuk anu ngarepetkeun bujurna kana lantai. Anu katilu adalah bertamuna dua kulit awewe lalaki, dua nananggeus gede, dua nana teu aya ikatan mahram, bari teu aya anu ngahalangan. Anu kaopatna nyabak kubul sareng halqoh duburna jelema ku telapak tangan bagian dalam atau jari-jari bagian dalam. Tah eta nu matak ngabatakeun kana wudu. Konsekuensina lamun batal wudu kumaha? Dilanjutkan dina pasal selanjutnya, barang siapa yang batal wudunya maka haram atasnya 4 perkara. Lamun jalma batal wuduna ku sebab anu salah satu nu opat tadi batal wuduna, maka haram ka opat ka eta jalma teh 4 perkara. Jadi 4 perkara wayahna haram lamun dilakukan dosa, sehingga orang kudu wudu terlebih dahulu. Nah, anu kahiji as-sholatu haram salat. Kahiji began jalma anu batal wuduna haram salat. Salat nu mana? Nah, salat fardu ataupun salat sunat ataupun salat jenazah. Salat fardu, salat sunat ataupun salat jenazah sami. Fardu, sunat. Termasuk nu fardu adalah salat jenazah. Haram. Teu meunang. Nah, aning sabab aya hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yaqbalullahu salata ahadikum idza ahdatsa hatta yatawaddo. Allah moal narima karena salatna salah seorang di antara kalian jika hadas hingga ia berwudu. Sehingga lamun orang salat tanpa wudu maka salatna teu sah salatna, sehingga kedah wudu heula. Bahkan lamun maksa salat haram hukumna, lain menang pahala salatna tapi malah menang dosa. Salatna mah nah salat fardu ataupun salatna salat sunat. Nah, termasuk ke dalam makna salat adalah satu khutbah Jumat. Jadi khutbah Jumat ge eta sami kedah ngagaduhan wudu, sehingga teu sah khutbah Jumatna, haram hukumna lamun khotib khutbah dina kaayaan keur boga hadas leutik. Sami kedah ngagaduhan wudu heula pas khutbah teh. Nah, termasuk makna salat oge adalah sujud tilawah. Naon sujud tilawah teh? Eta sujud anu dilakukan ketika orang mendengar atau membaca ayat sajdah. Nah, sujud tilawah bisa dilakukan di dalam sholat ataupun di luar sholat. Lamun di dalam sholat ketika membaca ayat sajdah, misalkan wasjud waqtarib, langsung turun sujud sakali, sujud henteu 2 kali, sakali langsung naik bangun, berdiri lagi melanjutkan, tong langsung sujud deui. Dan bieu mah sujud tilawah, sujud bangkit lagi berdiri, nah melanjutkan praktek sholat selanjutnya, namanya sujud tilawah ya, bisa di dalam sholat ataupun di luar sholat. Nah, ketika mendengar ayat sajdah, cenah dina ayat Al-Quran ayat menyebut 14, ayat oge menyebut 15, nah eta ayat sajdah. Lamun teu bisa kumaha? Teu bisa, apakah misalkan memang waktuna, tempatna atau kumaha teu memungkinkan, maka bisa digantian ku maca tasbih sebanyak 4 kali. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, itu gantian. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Lain lamun teh sujud tilawah tong sampai ke sujud tilawah henteu, tasbih ge henteu ketika mendengar ayat sajdah. Ada ayat sajdah. Lalu termasuk makna salat oge adalah sujud syukur, sehingga sujud syukur kedah dilakukan dina kaayaan boga wudu, sehingga haram hukumna lamun orang teu boga wudu sujud syukur. Ya, sujud syukur menang duit di pasar, sujud syukur eta tempatna suci atau najis, boga wudu atau henteu.
sujud syukur itu dilakukan ketika kita punya wuzu. Haram hukumnya lamun sujud syukur dilakukan tanpa punya wuzu. Nah, sujud syukur itu adalah sujud yang dilakukan ketika kita mendapatkan kenikmatan atau terhindar dari musibah. Ya, sujud syukur. Terus haram nuka dua bigan jalma anu batal wuduna adalah at-tawafu. Haram tawaf. Tawaf nu mana? Tawaf nu fardu ataupun nu sunat ataupun anu rukun. Ya. Naon tawaf teh mengelilingi Ka'bah sebanyak 7 kali putaran, ya, dimulai dari ini apa namanya? Hajar Aswad mulainya. 7 kali putaran. Putaran pertama dari Hajar Aswad sampai ke Hajar Aswad lagi. Nah, tawaf teh aya 3 kan hukumna teh. Aya anu rukun, tawaf naon eta? Nu rukun. Kemarin geus dibahas tawaf naon? Tawaf ifadhah. Eta mah rukun. Nu kadua aya tawaf anu wajib. Namanya tawaf naon? Tawaf wada. Tawaf ketika orang balik akan meninggalkan Makkah. Lalu yang ketiga adalah tawaf anu sunat, namanya tawaf kudum, yaitu ketika orang datang ke Makkah itu sunat tawaf, namanya tawaf kudum. Ya, jadi tawaf anu rukun adalah tawaf ifadhah, tawaf anu wajib adalah tawaf wada, dan tawaf anu sunnat adalah tawaf kudum. Nah, sadayana tawaf eta kedah dilakukan dina kaayaan boga wuzu. Nah, haning sabab tawaf teh saperti salat. Ya, saur Nabi at-tawafu bimanzilati salat. Tawaf itu seperti halnya salat. Hanya saja illa annallaha ahalla fihi nutqu. Hanya saja Allah di dalamnya menghalalkan ngomong. Jadi lamun salat makan haram ngomong, bahkan batal salatna. Ada di tawaf mah boleh ngomong. Ya. Paman nataqo falayandiku illa bi khair. Lamun misalkan jalma nu tawaf ngomong, maka ulah ngomong kecuali anu sae. Jadi tawaf jeung salat teh sami dina syarat nama nutupan aurat sami. Ya, sami kedah nutupan aurat. Lalu namanya teh kedah gagaduhan wudu, sehingga lamun teu gaduh wudu haram tawafna, teu sah. Nah, hanya saja bedana hiji nyata dina salat mah haram ngomong, dina tawaf mah meunang asal nu ngomongna teh alus, ngomongna nu alus-alus bae. Nah, eta tawaf fardu, tawaf rukun atau tawaf sunat sami kedah ngagaduhan wudu. Anu katilu haram bikeun jalma anu teu boga wudu atau batal wudu eta adalah masul mushaf. Naon masul mushaf teh huwa kullu ma kutiba alaihi Qur'anun lidirasatin. Nyata setiap benda, setiap perkara anu di atasnya ditulisi Quran dengan tujuan lidirasah, untuk didersa dibaca, dihafalkeun. Eta namanya mushaf. Jadi mushaf teh lain wae dina kertas, tina papan tulis, ku orang ditulis tujuan nanti keur ngaderes eta teh mushaf tah papan. Dina kain, ku orang teh nulis lafaz Al-Qur'an, tujuan orang nulis teh lidirasah, keur ngaderes, keur dibaca deui, eta namina teh mushaf. Di mushaf itu apa tadi? Setiap perkara yang di atasnya ditulisi Quran dengan tujuan dirasa, ngaderes, dibaca deui, eta namanya Quran. Meskipun papan, kai, kulit, kertas dan lain sebagainya lah. Nah, dikecualikan dengan lapad lidirasa. Tadi kan tujuanna lamun tujuanna teh untuk ditulis. Kumaha lamun tujuanna teh untuk jimat, untuk tabaruk ngalap berkah sebagai jimat. Jimat ku Al-Qur'an meunang teu? Meunang hek bae eta. Da tujuan ditulisnya lain untuk dirasa, tapi untuk tabaruk ngalap berkah. Sekarang orang nulis dina kertas, ya, surat Al-Fatihah, asupkeun kana dompet. Nah, dicoba ke orang terjadi masalah meskipun keur teu boga wudu. Da tujuan awal nulis adalah bukan untuk dibaca kan, tapi untuk ngalap berkah, ya, penjagaan diri misalkan. Itu jadi masalah. Ya, teu naon.
naik dibawa naik dicabak naon ngan kade lamun asup kamar mandi kalau simpen heula nu gitu sabab lamun asup ke kamar mandi ulah mawa-mawa nama-nama anu nama Allah sareng nama Rasulna atau nama Al-Qur'an atau Al-Qur'an gitu. Nah itunya. Jadi nu dimasuk Quran teh mushaf teh naon tadi? Setiap benda anu di atasnya ditulis Quran dengan tujuan tabar dirosa. Nah, deres. Naon dalilna? La yamassuhu illal mutahharun. Tong nyabakana mushaf kana Quran illal mutahharun kecuali jalma-jalma anu suci. Nah, nu boga hadas leutik ya eta haram nyabak mushaf. Wa hamluhu sareng mawa mushaf. Naon dalilna halam mawa mushaf? Dikiaskeun. Kiaskeun naon kana haramna nyabak mushaf. Nyabakna geus teu meunang komo dibawa kitu. Namina make kias. Contoh lain penerapan kias adalah dina masalah hukum nunggul kolot. Dina Al-Qur'an ayat misalkan ayat anu secara khusus ngalarang nunggul kolot. Kolot ditakol ku orang huluna aya teu alamun aya apakah boleh nya teu boleh ya haram teu haram naon eta make kiasna naon wala taqul lahuma uffin gitu ngomong wae ge cis wae ulah komo neungeul urangnya komo nakol wae ge ulah gitu. Nah gitu. Termasuk larangan zina kan aya nage wala taqrabuz zina. Teu aya langsung larangan langsung zina gitu. Aya ge taqrabuz zina, mendekati zina. Apakah zinahna meunang? Ya deukeut wae ge geus meunang komo zinahna kan gitu. Termasuk ieu nyabak wae ge geus meunang komo mawa. Sehingga nu kaopat haram pikeun jalma anu teu boga wudu anu batal wudu adalah mawa mushaf. Mushafnya lain mawa Quran. Quran mah lafaz anu dibacana. Adapun mediana namina teh mushaf. Aya perbedaan. Aya mushaf, aya Al-Qur'an gitu. Anu kurang sok dibawa naon eta? Quran atau mushaf? Sok dikieu neng siga kertas gitu. Tuh aya tuh. Ditulis gitu. Eta Quran atau mushaf? Mushaf atau ada kertas apa barang anu aya tulisan Quran lid dirosa kan keur dibaca eta namina mushaf nu kitu teh. Adapun anu Qur'anam adalah anu lafaz-lafaz tertulisna namina Quran. Sehingga maca Quran mawa mushaf nyabak mushaf. Kade bisi pahili. Haram mawa mushaf pikeun jalma anu teu boga wudu kecuali lamun mawana teh dihijikeun jeung barang-barang anu sanes bari henteu niat mawa mushaf atau niat mawa barang gitu nya maka boleh. Misalkan dina tas teh aya mushaf, aya buku, aya baju gitu nya. Nah, di dinya asup teh. Tah orang teu boga wudu boleh teu? Boleh asal orang ulah ngahaja niat dina hate teh orang mawa mushaf hungkul gitu. Tapi mawa barang we ieu mah barang-barang anu aya dina tas gitu. Ya, ngan kalaresan meureun aya mushafan teu jadi masalah teu naon. Lamun teu meunang teh lamun mawa mushaf hungkul. Mawa mushaf hungkul haram. Terus wayah ramu alal junubi sitatu asya haram biga jalma anu junub gana perkara. Naon junub teh? Junub teh adalah hadas anu disebabkeun tina dua hal. Ta junub namina kahiji ku sabab hubungan badan, nu kadua ku sabab keluar sperma namina teh junub. Nah, kamari cenah hadas teh kan kabagi duanya. Cek hiji pendapat aya hadas leutik. Ada hadas leutik berarti hal-hal anu ngabatalkeun wudu. Aya hadas besar. Naon hadas besar? Hal-hal anu ngawajibkeun mandi. Tah aya oge ulama anu ngabagi hadas teh kana tilu. Nah, kahiji hadas asgor nyaeta anu ngabatalkeun atau ngawajibkeun kana wudu. Nu kadua hadas ausad, pertengahan disebut jami junub. Penyebabna junub dua, kahiji hubungan badan suami istri, anu kadua adalah keluar sperma. Junub na kitu teh syarul penting-penting ngimbi keluar junub berarti syarul junub ya. Nah, hadas junub.
lebih tinggi daripada batal wudu, lebih rendah dibanding hadasna haid gitunya. Sabab anu haid mah aya tambahan deui leuwih loba. Hadas junub eta nu diharamkeunna aya genep. Kahiji haram salat saminya. Nah, salat fardu ataupun salat sunat, termasuk makna salat tadi naon? Khutbah Jumat, sujud syukur, sujud tilawah. Terus oge haram tawaf, nah tawaf anu rukun, tawaf anu fard wajib ataupun tawaf anu sunat. Haram nyabak mushaf, oge haram mawa busa. Nah, tambahan deui dua. Nyata haram cicing di masjid. Cicing di masjid. Naon cicing teh? Nya cicing umpama cicing mah ngajedog cicing didinya. Berapa lama minimal? Minimalnya diam adalah selama kadar membaca subhanallah. Subhanallah sabaraha lami? Ya, teu lami nya subhanallah. Ya bisa ngasup ka jero. Cicing kieu. Tah eta cicing hungkul sih ya. Subhanallah. Kalau warli cicing eta teh haram gitu. Komo lamun ngenong di masjid. Ya, ngenong ngayakeun kegiatan ngisi materi di masjid bari junub haram gitu. Wayahna mandi heula tuh memeh ka masjid. Haram keur saha? Keur jelema ciga urang kecuali nabi mah henteu. Naon masjid teh? Masjid teh adalah tempat anu diwakafkeun keur salat, namina masjid wa huwa mauqifa lis-salat. Ya, tempat anu diwakafkeun keur salat namina masjid, meskipun leutik masjid we eta mah. Ya, misalkan ieu tah ieu nu di sisi irigasi lamun tanahna wakaf keur salat, tanah wakaf eta masjid. Meskipun leutik, nu al-basyariyah eta wakaf keur salat lain. Lamun wakaf keur salat namina masjid, meskipun leutik. Naon mushola? Ari mushola mah tempat salat. Eta mah henteu diwakafkeun keur salat eta mah. Jadi suatu saat mushola meunang dibongkar, meunang teu naon. Jadi kun imah teu naon, da tanahna ge lain tanah wakaf. Jadi masjid adalah tempat yang diwakafkan untuk sholat. Makanya masjid bang kedua tanah wakaf kan gitu. Sebab sukan pagai itu besi aya pembongkaran kan teu meunang. Masjid wakaf. Wa huwa mauqifa lis-shalah. Nah, cicing teh ukuran tumanina. Kamari tumanina teh sabaraha tadi? Seukuran maca subhanallah. Eta lamun cicing, lamun lewat meunang teh jalma junub meunang heuk bae. Lewat hungkul. Naon tah nu disebut lewat teh asup dina pintu yang satu keluar di pintu yang lain. Namina lewat. Contoh misalkan si A teh masuk di pintu yang satu, keluar di pintu yang kedua. Nah itu namanya lewat ya teman. Celik gitu. Keluar di namanya lewat boleh lewat hungkul. Adapun taradud itu mondar mandir itu dihukumi muksun, dihukumi diam. Ya. Dihukumi diam. Dihukumi diam. Maka teu meunang. Contoh taradud adalah masuk di pintu satu, masuk gitu. Meskipun teureun muir keluar di pintu eta pas masuk. Namina taradud, teu meunang eta teh. Ya, itu muksun. Taradud sami dengan muksun haram. Aya laranganna saur Allah wala taqrabus sholata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun wala junuban illa abiris sabili hatta tagtasilu. Atau hadis Nabi, inni la uhilal masjidi lihaidin wala lijunubin. Saya tidak menghalalkan masjid bagi orang yang haid dan orang yang junub. Kan lamun keur junub mandi heula tah mun lalaki, mun awewe keur haid tunggu heula haidna saat karek boleh beraktivitas di masjid. Selama masih kena haid haram di masjid. Di luar we tadi terasna. Ya. Ya, atau lamun naik rapat mah teu di masjid artinya di imah sehandi we sugan. Lamun ieu keur haid cenah, nya geus cari tempat nu lain teu di masjid. Terus anu diharamkan selanjutnya pikeun jalma anu junub teh adalah wa qiraatul Quran. Naon maca Quran? Nyaeta maca lafaz-lafaz anu tulisan Al-Qur'an. Nah, tadi perbedaan Al-Qur'an dengan mushaf, naon mushaf mah media. Nah, lamun Quran mah lafaz-lafazna.
maca teh teu kudu wae ditingali kieu nya, teu kudu wae dipegang maca mah meskipun tanpa melihat teks itu maca. Alhamdulillahirabbil alamin itu kan maca ya. Jadi maca teh lain wae kudu ningali ya. Maca teh tanpa ningali pun disebut maca. Haram bikin jalma anu junub. Nah syaratna maca teh aya 7 syaratna diharamkeun teh. Kahiji macana teh dilafadzkeun, atau lamun teu bisa ngomong mah ku isyaratna jalma anu bisu eta sami, anu bisa dipahami. Sehingga lamun misalkan henteu dilafadzkeun, misalkan dina hate maca Quran, naon-naon eta unguk-unguk keur maca Quran, keur junub boleh teu naon dina hate. Atau misalkan menggerak-gerakkan bibir teu kaluar suara, nah eta kunyam-kunyam keur maca Quran boleh keur junub cenah teu naon hayu bae. Jadi syarat nu kahiji adalah kaunul qiraah bil lafzi, maca na teh kedah dilafazkeun. Terus anu kadua adalah kaunul qari'i musmi'an biha nafsah, jalma anu macana teh ngadangu kana bacaan soranganana, kadangu ku sorangan, pendengaranna normal, kadangu suarana dan teu meunang. Komo lamun sampai kadangu ku batur nya ku sorangan we geus teu meunang. Sehingga lamun misalkan sampai teu kadenge ku sorangan da laun teh saking kulauna ngagerenyam hunggul gitu, itu gak masalah dan naon teu haram. Anu katiluna muslim, berarti lamun misalkan teu muslim jalma kafir ya teu naon maca Quran jalma kafir teu naon hek bae. Terus anu kaopatna mukallaf, sehingga henteu haram lamun Quran dibaca ku budak leutik, ku jalma gelo. Maca inget lain mamawa maca. Jalma gelo maca Quran, amma yatasa itu jalma gelo bisa maca Quran, teu haram eta mah. Da henteu mukallaf atau budak leutik maca Quran. Terus syarat nu kalima adalah kaunu ma'ata bihi Qur'anan, anu dibacakeun teh adalah Quran ya. Sehingga lamun anu dibacana lain Quran maka henteu haram, saperti maca Taurat. Maca naon eta? Maca kitab Taurat. Wal Injil, maca kitab Injil. Injil nu mana nya? Injil anu asli, nu ayeuna mah geus ditahrif, geus diedit ayeuna mah. Sehingga nu baheula mah ngajarkeun Allah teh Tuhan yang satu, ayeuna mah satu dalam tiga, tiga dalam satu, Trinitas. Nah, ayeuna mah geus diedit. Atau Quran tapi geus dinasakh. Dinasakh teh kan aya ayat Al-Qur'an anu geus dihapuskeun, apakah hapus tulisanana ataupun hapus hukum. Nu dihapus mah nu geus dihapus tulisanana. Meskipun hukumna masih berlaku. Ya, nu dimansuh tapi nu dimansuh teh tulisanana. Dina Quran mah geus teu aya tapi hukumna masih berlaku. Contohnya misalkan ayat tentang rajam. Ayat dulu mah dina Al-Qur'an, ayat teh kieu bunyina teh. Asy-syaikhu wasy-syaikhatu idza zanaya farjumuhuma albatah nakalam minallahi wallahu azizun hakim. Ayeuna ayat teh ayeuna mah. Tapi hukumna masih ayat tentang rajam. Tah itu namanya ayat anu dimansuh. Eta mah teu naon. Jadi anu larangan anu dibaca teh adalah nu kalima memang berupa Quran. Lamun Injil, Zabur, Taurat atau Quran anu geus dimansuh maka eta teu naon. Anu kagenep ngamaksud maca. Nya, maksud maca. Lamun misalkan maksudna zikir, maksudna tabaruk, maksudna atau bahkan tak aya maksud sama sekali, kalupasan misalkan. Eta mah teu naon. Contoh misalkan maksudna zikir. Atau contoh zikir misalkan naik bepergian, zikir doa. Contohnya misalkan naik bepergian, aya kan doa dibaca di Al-Qur'an, subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin, teu naon. Teu naon. Atau misalkan aya nu maot, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Itu Quran lain. Quran dibaca keur haid keur junub teu naon. Lamun diniati adalah zikir. Atau kalupasan
Kita ngelamun ngelepas geus biasa lidah nanti geus biasa Al-Qur'an gitu. Aya teh nu kitu di dieu. Jadi naon anu kaluar teh Al-Qur'an we gitu. Lain bahasa-bahasa nu gegeran, sehingga lamun nu gegeran mah berarti memang di otaknya nu kitu anu gegeran. Nyebut kelamin we nu gegeran mah cenah. Tah berarti dina otaknya teh eta. Coba lamun gegeran teh Quran mah digubah teh. Alhamdulillahirabbil tak kelepasan ya terjadi masalah. Nah, terjadi masalah. Ya, atau misalkan naon tah maca teh karena tahasun membentengi diri misalkan teh naon eta. Contoh misalkan puting-puting ngalewat kuburan keur junub si Arul teh can mandi teh nya. Siun ya kuburan siun parowek maca ayat kursi Allahu baru lumpan Allahu lumpatan menang teh menang guys ya membentengi diri. Atau misalkan naon tah membaca karena ini apa namanya ngajar gue boleh katanya boleh. Tos itu adalah 6 syarat. Nuka 7-na nuka 7-na teh banyak kok lewat. Tos lah sakitu heula. Terus selanjutnya adalah haram pikeun jalma anu haiz. Haram. Oh ya, nu katujuhna antakuna qiraatun naflan. Bacaanna adalah bacaan anu sunat. Eta haram. Adapun bacaan anu wajib eta henteu diharamkeun seperti salatna jalma anu faqidut tahurain. Safa kitu tahuren teh nyaeta jalma anu teu mendapati dua alat bersuci. Nah, taneuh eueuh keur layam teh cai oge eueuh. Tapi lamun salat kumaha? Nya waktuna salat mah ya wajib salat. Meureun teu wudu, meureun teu tayamum, kumaha tuh? Nya salat we salatna salat li hormatil waqti, ngahormat waktu. Namina salat faqidut tahuren. Apakah menang maca Quran? Menang asal nu dibaca nanti adalah anu wajib. Bacaan Quran wajib dina salat naon? Surat atau Al-Fatihah? Fatihah unggul kan? Berarti maca Fatihah mah menang. Da bacaan wajib. Adapun bacaan sunat teu menang. Mana bacaan sunat? Seperti maca surat. Setelah Fatihah teu menang. Kerjalma anu faqidut tahuren. Nah, itu adalah 7 syarat diharamkannya bacaan Al-Quran pikeun jalma anu junub. Oke, berlaku bagi yang haid nanti sama. Terus ayat 10 perkara anu diharamkan pikeun awewe anu haid. Anu nipas 10 tah. Kahiji haram salat, sami ciga tadi. Anu kadua haram tawaf, nu katilu haram nyabak mushaf nyabak mushaf, nu kaopat nyabak haram mawa mushaf, nu kalima haram cicing di masjid, nu kagenep haram maca Quran. Berarti awas cenah meunang cicing di masjid asal aman dina naon tah? Dina tetesan darah ceuk saha. Manya jalma junub anu teu keluarga di haram cicing di masjid. Awewe nu make softtek jadi menang kumaha carana? Justru hadasna ge leuwih berat hadas anu awewe dibanding hadas junub kan gitu. Ya, jadi alasan keharaman diam di masjid bagi wanita haid itu bukan permasalahan aman atau tidaknya tetesan, tapi memang karena ada hadasnya. Anu menang awewe haid aman tina tetesan mah lamun lewat hunggul menang eta mah. Tadi lewatnya kumaha? Masuk dari pintu yang satu, keluar dari pintu yang lain, eta lewat. Adapun tarodud eta sami cicing atau masuk tapi ngedan heula cicing heula gitu. Nah eta ge haram eta mah. Nu meunang teh ngalewat hungkul. Ka mana? Ka jero masjid ieu mah, lain sisi masjid. Tapi ka jero lewat langsung. Teu naon. Lamun aman dina tetesan. Aya nu kagenep haram maca Quran, nu katujuh haram puasa. Awewe anu keur haid haram puasa. Sehingga haram manehna lamun niat nahan lapar nahan haus diniati puasa. Dosa lain menang pahala. Apakah awewe haid nipas menang dahar ti beurang ya meunang ek bae. Naonan teu dahar da dibolehkeun ya. Dibolehkeun teu puasa manehna malah puasa haram. Sabalikna lamun dititah puasa malah teu puasa oge haram sami. Nah, sehingga lamun manehna
cek Allah tetong puasa namanya aya laranganana malah puasa haram kan dosa apakah awe anu teu haid anu nipas awe anu haid anu nipas teu puasa teh menang pahala teu ninggalkeun larangan menang pahala teu menang pahala mana teh teu puasa teh menang pahala kan cuk saha rugi cuk saha rugi mana teh botri teu puasa teh menang pahala dengan niat menjalankan perintah Allah kan gitu menang pahala tong salah asal diniati gitu ya menjauhi perintah menjauhi larangan itu menang pahala henteu puasa awehed menang pahala kan gitu sing sabar dan memang nu kitu awe mah. Terus anu selanjutnya haram ditolak. Naon ditolak teh diceraikeun. Awewe anu keur haid, anu keur nipas teu meunang ku lalakina diceraikeun. Bahkan termasuk ke dalam dosa-dosa gede haram. Nya utakan lalaki teh ari awewe mah nya teu ieu lalaki anu boga otoritas bisa menceraikan mah. Kade lamun awewe keur haid ulah diceraikeun dosa teh. Meskipun sah tolakna menyasah, hanya saja dosa unggul. Terus anu ka salapana adalah murur fil masjid in khofas talwisa. Ngalewat masjid tadi. Jadi nu meunang teh ngalewat hunggul lamun aman dina kotoran, tapi lamun henteu aman dina kotoran haram ngalewat hunggul. Komo cicing kan itu. Ieu mah ngalewat hunggul. Jadi hukumna ngalewat ka masjid keur awewe anu haid teh bisa boleh bisa haram. Boleh kumaha? Lamun aman dina tetesan da di pempes teh cenah aman heuk bae aman lewat hunggul tapi lewat tadi kumaha lewat teh asup dina pintu yang satu keluar di pintu yang lainnya eta lewat adapun asup di dieu keluar di ka dieu eta mah sami sareng diam teu meunang. Nah kumaha lamun teu aman dina tetesan haram nehanek ngalewat hungkul kumaha lamun cicing gitu sabab ku ngotoranana haram teh haram kan ngotoran masjid berarti lain awewe head hunggul haram teh jal setiap bentuk anu ngotoran masjid eta haram kiih di masjid haram ya kok lamun modal di masjid haram ya di masjid di jero masjid ya ngotoran masjid nganajisan masjid haram ya, sehingga masjid itu harus dijaga kehormatannya lompatan di masjid itu tak sopan gitu harus dijaga kehormatan takkan budak teh sing diatur gitu nya tong sampai ke ngotoran ngaganengan gitu di masjid sebab masjid kedah dimuliakeun. Anu kasapuluh diharamkeun pikeun awewe haid jeung nipase adalah istimta. Istimta teh naon? Nyaeta dialap suka. Dialap suka teh naon adalah bermesraan gitu. Sentuhan kulit antara pusar sareng lutut. Nah aya syahwat ataupun teu. Kalau mun ditinggali hungkul, sami ditinggali ge lamun aya syahwat, lamun teu teu naon. Teu istimta teh nah ditinggali lamun make syahwat atau disentuh meskipun tanpa adanya syahwat. Naon tah nu teu meunang teh antara pusar sareng lutut. Ya. Apakah lamun make baju kumaha sawaun kana cibahailin al-mubasyaratu bih la atau nah make penghalang atau henteu make calana nya sami wae ulah make calana ge make samping ulah meskipun make samping gitu biwatin sawaun kana bihailin aula bi aula wa bi ghairihi isullahaila nyai kedah ulah lah dijauhi awe keur saharamna nya keur duanana meureun awena ongko lalakina ongko salakina ongko haram berarti lamun luhureun pusar kumaha boleh hanapeun lutut boleh baik baik nu teu meunang mah antara pusar sareng lutut lamun awe keur haid sareng nifas eta adalah 3 pembagian hadas. 1 hadas leutik nyaeta batal wudu, kedua hadas ausat nyaeta junub dia, nu katilu adalah hadas akbar nyaeta haid sareng nifas. Nu diharamkeun keur jalma anu batal wuduna aya 4, anu hadas junub aya genap, anu haid nifas aya 10. Allah a'lam.